Ah, bego. Aduh, mereka motor teh. Eh, run, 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 run. Serahkan duit, HP. Eh, seka. Aing begal ya. Serahkan, ada mula motor. Mana kumaha? Parkir lagi, Mang. Eh, Aing begal. Udah sia. Iya, masuk gigi ke sia tuh. Untung asupkeun. Itu. Heeh tah. Kudu diajarkeun wae sia mah, ngari sia. Aing begal. Heeh. Eh. Ah. Eh, aing begal ya. Eh. HP adikeun sia, HP. Ah, iya. Adikeun HP HP sia. Iya, Mang, aduh. Sia udah paeh di dia sia. Mengenai HP, HP sajutaan tah anjing murah ya. Aing kapok sia. Ah, anjing nyeri awak ieu, aduh. Ya cerita josan ku tulang rusuk. Eh, orang di ieu aduh, dirampok ieu anjing di nyeri awak geus digubugan. Duh, alah aing mah boga ieu teh menang jelema teh teu fungsi pisan ih. Hah? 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 Aing ah, aing ah.